Ya la kalbin, ya la kalbin syurara kad tawala bi habibin, bi habibin abbal anama. Oh, iji mangsa sahur wa ajinan sayuti rakan apa mamarenete ti pojong ti mahmud bade mulih muli sok kangau kereta api. Yang kereta api teh kepun ti Cimahi, kepun ti Cimili. Nah diiring kuah ajengan Sayuti. Begitu dugi ka Cimini. Anjena sumping kereta lewat. Tinggalin ku kereta. Hai zaur amarannya teh ka mama ajengan Sayuti. Acil nyebatan teh. Terwak pas harita. Acil orang susul aja nak ka Cimahi. Nah jangan sesuai lah kacimai, kata kacimai nyusul kereta. Sesuai itu kita kacimai, hanya nasubing kereta akar. Saudara Cil, orang sesuai jangan kakak do bangkong. Nah, sumbing teh kakak do bangkong. Hanya nasubing kereta naon. Eta kok udah. Sok saja anjirana tekantos naik gitu. Hanya mulai saya kacang lagi, kamu nanti gue lempang di Cimini ke Cimahi, mau kereta api. Gancang gak cerita dugi ke Padalarang. Ayo dugi ke Padalarang teh, ari anjirna sumbing kereta naon. Begitu pada akad anjirna gak gajeleng. Saur nanti pengker. Ya. Begitu gak gajeleng, ari mama anjirna Sayuti. Ya, misubat acin teha. Anjirna pada kebujuk kereta ngabiyon, atuh dah. Saur amarene ti pengker ya. Tina gerbong depan pengker na bari ngagupayan muridna teh ya. Acin sia ka dieu geura naek, ka dieu geura naek. Acin ka dieu sia geura naek. Kitu saurna teh. Atuh ari wa ajengan Sayuti maksud teh paling muda da imut guru. Teh ari euceuk anu halaladir di dinya termasuk euceuk pegawe kereta api. Cina tong di gugu cina jang, gua senang dia lomo gitu, gitu. Gancang dah cerita, iya teras-terasan acin, ngan kadisya naik kereta terasa mengkuit lebih dugi wek karena jalan anu ayah itu cina non rel kereta ayah pintu kereta, ya Cihaliwu kadinya, ya. Lajeng anjeunna keukeuh sasauran acin sakadieu da eta kareta api anu tadina ngabiur teh tos madudut di stasiun Padalarang ka Cihaliwu munur deui diulah mun parahu mah sarua lajeng diulah anjeunna bari nyepeng jana dina eta dina gerbong teh acin sakadieu kitu pake kituhan aja sore ngomong. Kereta api mundur deh. Mundur ke stasiun. Namanya kita pakai stasiun. Namanya kita jelma sarerea cintai. Tapi mau jalan ke tujuan atau mau ditutup ke jam atau di gunung belok aja. Eh tinggal gitu mata lah. Nah enggak ada cari os. Sia nih selang cik kami naik buru naik. Lajeng macam gajeleng begitu gajeleng. Bum teta kereta api. Sore pa bedol-bedol antara tanaga lokomotif tayohna jeung tanaga pangolah anjeunna na. Nu mawi diresotkeun teh welah anjeunna na nyang lokomotif beulik teuing. Masyaallah. Begitulah amarene.